Wah, woi, kolot dia, keretan aing dia. Keren gitu jadi di sorangan bae. Aing keur galau diputuskeun bikang yo. Ampun bikang geus, hiji mah yo loba keneh bikang mah. Oh, aing keur gabut dia di Telepon ge. Oh, dia. Geus sih dia bikang hiji di lamunan, loba keneh bikang mah. Geus lah aing capek amat mikiran bikang hiji. Ada si Jamsur ka mana gitu? Nyaho aing di tadi aing di sorangan bae. Bisa ge orang ini kan yuk. Bisa yuk. Ayo ge. Aing keur gabut deh. Yuk. Woi, dari ya eh. Ya dia John. Woi, di mana ada dari ya? Ya situs meuli seblak. Iya, nyeblak bae dari dorong bencong he. Oh. Bangsat dari itu kata-kata nyeblak nah. Kumaha deui jing. Rasa bae di Bae, John. Waduh. Oh, arun dekat si Jamsur yuk. Di mana saya coba? Ayo ge. Ayo di manusia di dia eueuh. Ayo. Bud, mana ya? Terepi ieu lembur ka mana budak? Teu nyaho si Jamsur ge eueuh bae ye. Marana Aduh. atuh urang eta. Orang Urang kieu urang. Oh, kumaha ya? Mana ya nya? Bisi ya. Budak mana budak teh wae di mana bawa ieu, Bud? Urang di gardu deui meureun eta budak. Nya siga nama. Siga nama. Laju urang ka gardu tah kumaha ieu? Ka gardu bae tah. Ka gardu. Ayo. Ayo tah. Atuh, hayu bae nek telepon mana HP na eueuh urang ge. Oh iya, eueuh HP na. Oh. Semua HP deh. Oh, eta doang urang mah. Hanjakal lah eta HP. Weh, Bud, kan. Ini duaan bae cek aing mah. Sengaja kaca. Aing kan batu dia jeung si duaan bae jeung si Wah, Budi. di kawin dia besur di dia. Dia doang. Tuh aing si mandi heula jeung tadi. Mandi. Oh, aing kan tadi ke gardu eueuh. Mandi bae di jauh perubahan lah ih eta bibir kan doang asbak. Eh dia orang jarang ada kan aing we kamari dari ya. Itu. Oh, ji. Jarang doang. Pantesan diledek ku si Udo. Bukan tak kamari ho. Hidung-hidung, Bikang. Peuh ngalunjak kan aing bener bae. Oh. Peuh aing mah ngagawean teh kena bikang. Geus kieu bae ge urang Geus kieu bae. gawean bae ge. Ka waringin urang lah ge. Oh, dia buka dukun tuh jing. Boga ayeuna batang gede teh. Oke, ya urang kadinya nya. Oh, siap Oh. urang kadinya oke. Ya urang kumaha ya kemana? Mereka orang nyeri hate, oh bener bae. Oh, aja urang kumaha ya. Kumaha ya? Ngirikan Kopi teh ka mana tah? Oh, ngirikan kopian yuk. Ayo ge. Wah, budak di marana ieu eunteupna. Heeh. Supaya ini kan bae. Gampang Rese ya. kadang piit deuli kana. Heeh. Ayo. Kumaha ya? Saya kali itu bae tuh ngirikan. Itu eh Ayo ge urang ini ke sugan Ayo. aya. Ayo. Ayo, ayo. Atuh ayo ge dia cicing bae ih. Aing leulis jam gadong ya. Oh, kieu he. Hujan deui. Coba biar dulu lah, yo. Kamana be deh John, ke rumah dulu. Eh tadi ya, oh amat tanya aing di mana di mana. Aing aya bae di imah unggal poe ge. Di imah bae dia dong kotok bae, mau dogan barang. Eh tah iya. Bakal dong kotok. Ih, hayang dicekek wong ngejat wae nya. Jadi ya di imah bae ge siga lauk teri. Edan, pada aing kos lauk teri. Eh tadi ya di imah bae ge beungeut teh siga kerut gitu, ampun eh. Eh tadi ya. Eh keur ngarokok dia. Oh, mau amat kananan aing. Weh, Lauk teri. Ih, sakieu ge aing payu goreng-goreng kana bikang mah hayu wani diadu jeung aing. Ayu bae. Ih, bangke dianya. Cekek wong ngejat dah ku aing. Atuh aing paeh bae. Ih, saboro teuing dia ya hirup-hirup amat ya sekeun alam dunia doang. Geus wah di imah bae mau dogan barang. Ih, dia ngomong ge kitu lain jeung mengangatkeun kana babaturan. Ieu mah malangkan Yusuf ke aing. Jam. Oh, mau iya. Ih, dia. Eh, tadi Asin didelekeun ku aing tadi ngalamun bae, galau bae. Aing capek aing mikiran bikang bae. Bikang bae, bikang nu diurusan. Awak dia tah kumel. Yang guru di kumel di Gusti. Nah, eta pongo dia. Eh, tadi. Pongo. Nyonyo kan pamali, dia pamali. Selingkuh bae. Aing disia-siakeun bae ku bikang tah. Makana lamun bobogohan ulah teu ngajak-ngajak kana kolot yo, ngajak batang ka teu laku Dari anak Iya. Dan bikang sih kitu penting. Badag ge bisa eta 1000 kitu bikang penting. Geus eta mah saporot teh ulah diurusan, tah galau bikang bae. Ulah gandeng. Geus lah galau we Sid, urang ka mana tangan kana budak ini kan kopi hayang ngopi ngarokok ge kopian. Kuat aing asem geus teu kawawa. Ayo. Wahai makhluk bumi, kemana anak itu ieu? Aing teu kuat geus hayang ngopi. Gila, teman bawa duit, Pak. Mana gitu. Yang mati bawa duit Mana bae hanjam ka mana? Lah kieu lembur kieu. Tadi anjing tuh garu gitu ya. Bukan budak normal budak Kopi. Dari ya. Saya budak mau kopi kata dia. Meuli ge. Teu duit aing, teu duit geus. Minggu aing teh nyekel duit. Miskin awat kawan. Ih. Awas tadi potong kan. Iya. Kamari teh lalak sok kenal ih gila heueuh aing mah garila eta mah mah hideung kuru ting bating aing mah ogah deui eta pendak jeung budak eta. Bating mah. Ke warung yuk mau di sebelah. Saya ya haranga amat disungut ya hayang babadog. Oh iya iya. Wih, Lis, dia tengah jaga warung gitu. Teu aing. Kunaon banget sih galau amat. Kok aing ke kamari karak mah diselingkuhin ku kabogoh aing. Geus ge aing nyeblak bae yuk. Saha? Mana tuh orang di warung Niar? Oke, ayo. Yuk. Eh, bikang geulis teh tuh. Geulis bae dia mah satu. Iya, Geulis bae. Geulis mah. Oh, itu dia dulu. Bacot dia tah. Oh, ini orang-orang teh kena yuk. Itu lo cak 1000. Eh, kemarin ada Ria. Aing dek ka warung naon dia goreng? Aing. Kunaon dia bikin hayang nyeblak cenah. Ya. Ya, daripada dia kasep-kasep tuh buka duit. Waduh, daripada siga lain beut siga diputuskeun teh. Ih, dong Pak Asep bae dari Ria. Aing kasep. Kasep ge dibeuli tina jero sedotan. Ya. Ih, banget dari ai dong sengkil. Ya, dulu. Bating, bating. Beuh. Geulis bae ya. Ih, bacot dia kadang bagong. Dong pangkumahana bae. Emang na beungeut dia kasep kitu. Oh nya ari ngarokok mah dia di imah aing meuli batangan ge. Geus mah ngahutang ting bating. Ih, garila aing. Aing deui dari aing. Teu bisa dia mah. Dia ini kasep dia, objongan. Dia mah ngalawan jeung senior. Mana? Mana? Menang yo. 4 jal. Aduh. Si Rijal. Yo, dia dari atau mana? Tembak dia lah. Yang menang deui. Dari ya main kelambor ini. Bisaeun dong aing yo. Karak kena. Aing. Mesti tadi tadi lah dia. Aing, kumaha ya urang? Ngobrol ngobrol. Kumaha ya urang lamun ternak buyur ya yuk. Nyiar pagawean yuk. Ka mana? Atau ka mana ta? Ternak-ternak buyur. Geus aing geus siap. Ayo. Geus aing kana ba? Cenah dia aya pagawean. Oh, aya naik. Iya. Lagi ngirim tugas. Dia jauh. Comas. Aing aya dia ngajak gawe mah. Ih. Heeh, ngechat S. Oh, eta mah dia moal napal-napal. Napal dia eta. Saya ka mana tah ieu? Ayo. Ayo geus ayo ulin ayo. Nyar-nyar bikang urang parawan. Oh, sugan mangga ieu. Dia ngomong-ngomong ngajak gawe di nganggur pangan dia mah. Cenah pagawean dia ternak buyur. Ayo di lobang nang ayo. Ternak buyur. Buru itu buyur. Buyur. Ternak bangkong. Woi, Tan, itu budak aing gara-gara amat. Ya, gara ieu. Aing naon buat ta? Coba jangan jangan we itu. Babut yang kebun coba. Ya tangan gitu. Garing ngenges yo. Ayo, ayo kita yang Ayo ge. Aya pagawean ieu. Woi, woi, woi. Tang manuk woi. Mana mana? Oh, ieu ieu bagusan ge. Gerak. Gerak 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 gerak. Woi, buru woi. Ih, goblok. Hujannya enggak. Da eta budak jomblo dia inget tah. Mana, Bel? Tuh tuh tuh, budak jomblo. Iya, sih tadi ya nyari tik dia. Oh, ya jomblo. Hirup deui. Ih. Tanya naon ka dieu? Saha budak Tadi bae. Si bangsat deuk ka dieu si bangsat. Iya. Kalau Iya, iya, weh. Bang Sarimi saya dia. Iya, iya, iya. Jomblo dia. Jangan gitu deh ya. Saya tak galau bae dulu beungeut. Nah, aing aing teh putusin ka boga aing kamari. Dek naon nu HP aing Lah, weh, gila ya. Weh, sia nang itu kudu keluar gitu. Aing. Iya, tak bolong. Ih, paten ieu mah. Weh, naon itu dia keluar ya? Eh, aing. Lain dia daksur. Eta Pas kitu berarti ya. Iya mah, iya, iya. Oh, nah itu kan teuing. Dia lah kulit mah kudu sortel, kajorokeun deui. Kudu ditambah dia daksur. Ih. Gaul, men. Ieu geus nantong preman aing. Tapi lumayan eta Iya, ada warisan.